Majo. Ah, iya bonsai mah. Heeh. Heeh, aya keneh. Hargana. Kela tuang tanya kena ke bapak orangnya kenanya. Pak. Pak, Kumaha? Ai bonsai nu eta sabaraha cenah? Ieu mau bayar 300 kita. 300. Heeh. Oh, Ayo butuhan gitu. Aya sih. Sok. Pak, ini lah, Pak. Naon gitu? Bingung potong lah cenah. Tungguan lah, kadang. Hal, Bapak mereka tunggu heula. Hek, Pak. Mana? Oh, Yuk. Sagar. Sehat. Aduh, kumaha? Hayu si anu butuhna. Oh, bonsai. Lu resepen tadi nu potong tadi. Nu mana? Anu tadi gini nu ieu. Nu tadi tak tah resepen anu ieu na ieu. Oh, heeh. Hiji cenah. Oh, iya, Pak, siap. Nempong lah, teh yang sabaraha heula. Hah? Yang sabaraha heula. Tadi ini apa maksudnya apa? Oh, atuh sugana teh bisa rada murah ka dieu mah tuh. Aing mah bisa Ah, di tinggal we heula geura. Oh, atuh. Siap atuh, ayo atuh. Yo, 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 Pak. Ah, halus ya. Asli nanya dina foto halus. Badag atuh wah ningali akarna Saya tuh, ah. ting bareulit kieu. Tah, tuh ieu barang mah. Oh iya itu Oh, barangna. Bawaan ke Singapura teh sal. Singapura. Heeh, rek kontes di Singapura. Aslina itu dibawaan ka ditu itu kumaha. Oh. Mereka Oh, langsung iya ya. tinggal digentos ieu mah lah di rapi-rapi deui. Tapi nah ipotan ada bareula kieu aing mah kumaha buang ngerakeun aing bawa ka Jadi ditu. gentos pan. Gentosna ieu mah pan sementara. Bener. Di konteskeun sampai aku pot naok ieu. Tah bisa disingsurikeun ka aing mah ka ditu aing mah. Moal ngerakeun ieu moal ngerakeun. Bahan mah ieu mah tos mantep ah. Sakitu wae teh hargana. Sakitu. Tah atuh sakitu mah jang meuli pot atuh harga 100 mah atuh. Mun uyos ah ai 100 mah dipotong nang. Nya atuh sok atuh ai kitu mah sok na ieu potna geus bareula Oh, kieu iya, lumayan we atuh. Aman kemarin nama teu kepotong ieu. Nya atuh di TP atuh nya. Mun sok TP lah biasa. 800 nya. 800 mun. Sok atuh buru atuh. Ieu nomorna. Mohon. Tah, geus nya eta asup teh. Iya, nuhun 800. Siap. Cicing sia mah ku aing bayar. Aing teh heula. Sok atuh ang ka teu dicana. Siap atuh. Bade sareng abi. Oh, kitu kalian atuh ulah sampai ieu atuh meh sekalian ulah kagok mantuan teh. Ke abi pan bade ieu beberes heula ieu sareng si Ang ieu. Heeh, atuh sok. Ieu punten ku si Ang heula nya acaranya. Oh gitu. Ke abi nyusul. Anjing. Nuhun, nuhun. Bah, tebal aing sih tahu. Nuhun, nuhun. Oh, atuh ya. Yuk.